Ieu geus aralus kieu jagong buahna mun garaya kieu. Tuh. Galal deui leubeut deui dua-dua ieu mah. Makan, Aduh, makan, makan. Hei, naon? Hah? Makan. Eh, kunaon ti tadi digeroan teh dek we nemalan hantam. Nemalan ti tadi ge. Ti tadi ge nemalan dasar nu bonge. Tah tempo ya. Mun aralus kieu jagong. Eh, ai maneh ngobrol teh jorang-jorang teh. Jorang naon? Nyebut bulu kumut, nyebut sate bulu jagong. Ieu mun aralus kieu bulu jagong tuh. Ya, Kar, ai ieu teh bulu jagong lain bulu kumuut. Kapan heueuh ieu teh bulu jagong cek saha bulu kumuut? Pan ieu teh bulu jagong lain bulu kumuut. Bulu eta kapan heueuh bulu jagong. Biganeng bisi kaden ku budak bulu kumuut deui bulu kumuut. Ganeng urang mah teh nyebut bulu kumuut, bulu jagong ieu teh sabenerna mah. Eh, ai si engkar geus bulu kumuut deui bulu kumuut deui bulu jagong ieu teh. Oh, ieu bulu jagong. Geus, hayu ayeuna mah cang ini cang diuk ka ditu lah. Ganeng. Ya, Kar. Ulah sok sagala diomong-omongkeun bae, diomong-omongkeun nu kitu deui nu kitu deui bulu kumuut bulu kumuut. Engke ulah aya naon ieu teh, aya naon? Kieu ya, Bos. Kita tadi hayu bulu kumuut, bulu kumuut. Heeh. Nu disebut teh bulu kumuut. Padahal, emang bulu naon? Padahal mah teh keur nempoan jagong. Buluna mah aralus ngararumay. Nah, cek si ieu teh ganeng cek kadengeun budak bulu kumuut bulu kumuut bae. Oh, salah, baru salah denge. Dasar nu bonge mah. Bulu jagong cek si emak ge. Tuh, si Obos ge nurutan di bulu kumuut bulu kumuut. Ah, eta bulu jagong cenah tadi teh. Wah, disalah wae. Kitu bulu kumuut tuh nurutan bae ka Mang Engkar hantam bulu kumuut. Astagfirullahaladzim. Bulu kumuut. Gerang ningali tadi itu gerang tuh bulu kumuut cenah. Oh nya. Nya, nu kumaha di bulu kumuut teh? Tah nu kieu cenah bulu kumuut. Iya, kayak bulu jagong tapi dah memang jiga sih ya. Tapi tuh jejek Mang Engkar mah hantam bulu kumuut, bulu Bulu jagong. Mana jiga? Bulu jagong ieu. Teu jiga, beda, beda jauh. Karu bulu kumuut, bulu jagong. Geus ayeuna mah cang jalan-jalan we lah. Yuk. Yuk, ayo milu yang jalan-jalan lah. Tumben nyambung. Da nyambung diajak jalan-jalan mah. Aing teh ieu ayo lah. Geus jalan-jalan. Bos, yuk atuh, ya.